Reana 117 aparatur sipil negara turta non ASN di lingkungan pemerintah Kota Bandung kabejakeun geus katerap COVID-19. Sanajan kitu Balai Kota Bandung moal nutup atau ngalakonan lockdown kawas gedong sate. Pangna kitu teh lantaran nilikana kaayaan pangladen anu dipaju secara langsung kukituna jadi tinimbangan upama di lockdown. Pemerintah Kota Bandung tihot-hat ngelakonan tes masif ke para aparatur sipil negara atau ASN jeung non ASN di lingkungan Pemkot. Lumasar karena hasil tes masif anu dilakonan ku Dinas Kesehatan Kota Bandung, katohian aya 117 ASN jeung non ASN anu dicindekan positif COVID-19. Sanajan kitu Wali Kota Bandung, Oded M. Daniel, nembrakeun najan sawatara ASN tur non ASN katerap COVID-19, pihakna moal sagawayah kitu wae ngalarapkeun lockdown pikeun pakantoran Pemkot. Lantaran Pemkot jeung Pemkab mangrupa pangladen langsung, beda jeung gedung sate. Lian ti kitu ngajawulna jumlah positif COVID teh mangrupa konsekuensi tina tes masif anu dilakonan ku Pemkot Bandung kalawan sasaran swab tesna ka ASN jeung non ASN. Pikeun anu positif katerap COVID-19 kiwari geus langsung diunggulan ku dinas anu boga wewenang jeung gugus tugas tur kiwari geus rea anu diisolasi. Kupat kumis. Konsekuensi. Pasti bisa ditebak mana coba. Dari pelaksanaan tes sudah langsung ditangani ya, oleh dinas terkait dan oleh gugus tugas ya, sudah ditangani langsung. Sekarang sudah banyak aja yang diisolasi seperti itu. Saya kemarin sudah diskusi dengan ketua harian gugus tugas dengan Pak Ema ya, Pak Sekda. Namun kemarin baru dengan beliau berdua ya, dari perkembangan seperti ini kita akan terus memantau, dan saya juga sekali sudah berdua dengan ketua dewan dengan perwakilan yang lain. Insya Allah dalam waktu dekat ya, selain kita melakukan penanganan secara langsung tadi ya, di samping itu kita jangka panjangnya insya Allah kita akan ada evaluasi. Pihak Pemkot Bandung geus ngalarapkeun work from home atau WFH di sajumlah dinas. Oded diwogan ku Forkopimda bakal ngalakonan evaluasi patalikana eta hal positif kasup prarancang ngalarapkeun pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Yuana Kurniawan, Bandung TV.